Aladina tegesna jalma-jalma idak talu di mana-mana naker itu aladina alan nasi ti jalma-jalma ay minan nasi tegesna ti jalma-jalma yastaupuna maka sok nyumponan itu aladina al kaila kana nakernya atau kana nimbang al wazna. Ieu teh ayat 2 teh keur ngajelaskeun jalma al mutaffifin nu kalebet al mutaffifin nyaeta jalma anu curang dina nimbang atawa dina naker. Kumaha jalma anu curang anu dilarang ku Allah dina nimbang jeung naker teh nyaeta lamun naker ti batur osok ngaleuwihan. Contoh deal sebagai penjual pajak pembeli cek pajak teh deal meser beas nanya deal teh sabaraha kilo cek pajak teh 5 kilo misalna teh sabaraha sakilona deal beas teh maka deal ngajawab sakilona teh lah murah 10.000 ngarah babareng ngitung pedal mah leuwih nya anu alus mah beas teh leuwih 10.000 sakilo ngarah babareng ngitung we ditaker we ku saha teh ku deal sebagai penjual pek teh ditakerna teh ku deal teh di ngaleuwihan hak deal lamun ngaleuwihan hak deal berarti deal teh nakerna teh ku ngilo misal tong ku nakernya ku timbangan ieu mah nya ngilo na teh deal teh 4,5 kilo berarti deal teh ngurangan hak pajak ngaleuwihan hak deal nya pan pajak teh meser ti sabaraha kilo 5 kilo ari ku deal dibere 4,5 kilo kurang 0,5 kilo berarti ari pajak ngaremayar mah 5 kilo 50.000-an maka deal teh kaasup al mutaffifin eta teh anu curang hukumna dosa hartos deal aya deui al mutaffifin teh si beli pajak ayeuna mah cek deal teh meuli sabaraha kilo 5 kilo cek pajak teh sabaraha sakilona 10.000 cek deal teh ngeun ditakerna ayeuna mah kusaha ku pajak di kilona teh kusaha ku pajak aing ngobrol meser 5 kilo ari ku pajak dileuwihan jadi 5 kilo sateng 5 kilo satengah mayar mah pajak teh 5 kilo bari ngomong maka deal teh sabaraha kilo 5 kilo henteu 5 kilo satengah geus ya al 5 kilo satengah 5 kilo beas teh salik atuh dibayar we 50.000 dah sakilona 10.000 cek pajak teh geus ya teh 5 kilo padahal mah pajak teh apa 5 kilo setengah sarua pajak oge al mutaffifin jalma anu curang anu hukumna dosa pajak oge jadi erek penjual atawa pembeli ulah jadi jelema anu curang kalebet al mutaffifin teh kumasor Allah teh wailun cilaka saha lil mutaffifin jalma-jalma anu curang dina nimbang dina ngilo dina naker.